Keji, kemana ya kancing lengit? Lengit, di mana lengit kan? Teri, teangan tadi. Sama anyar. Itu calana apa sarung? Itu calana. Oh si, itu calana sarung. Karena saha. Kan? Raihan. Rehan apa Raihan? Rehan. Rehan. Iya peci tahun seberapa ya? Dinosaurus. Tahun seberapa ya? Meli peci iya iraha. Mestilah. Anu mana lain ya? Menang meli ya teh? Kamera. Menang meli di mana meli nak? Oh, meli di mana? Oh, pakai. Oh. Imah di mana? Tahu di mana? Stok ngejawab bantanya lagi budak. Di mana? Di kulon. Ai kulon belah mana wetan? Tok ai kulon. Kulon mana kulon? Kulon, ya kan? Kulon belah mana wetan? Kulon di mana? Sok. Kulon. Mana kulon? Nah, geus kieu-kieu. Nah. Pan ini di mana? Kulonan mana wetaran mana? Kulon, mana kulon? Pada ini kulonan mana yang wetan dan mana? Wetan. Jadi kulon teh ya uwe. Uwe. Nah, sakolah te. Mikmu deket ke. Jawab sakolah te. Sakolah. Di mana? Kelas berapa? Islu. SD naon? SD Cipinang. Cinaon? Berarti mana Jakarta nya? Cipinang mah Jakarta. Mana Jakarta lain? Lain. Cipinang, Pinang naon? Aya eueuh Pinang mah. Eueuh. Jadi engke Pak Kades upami bade ngadamel karakter lemur ngaranna Cipinang. Ari Pinang teh jam. Plakan lampu jame, lampu jame. Jadi pas Cipinang. Kelas tilu terus bisa maca. Kepala sekolahnya saha? Hah? Bu Dewi, awe lalaki? Awe awe wali kelas? Itu lain jen Rehan. Kepala sekolah saha? Tanyaho. Tanyakan kepala sekolah mana saha? Mau nyentuh bau? Tanyakan. Saha? Saha? Bu Yayan kepala sekolah. Nah. Wali kelas saha? Wali kelas. Guru nata. Bu Dewi, wali kelas Bu Dewi. Maca geus bisa. Ka dieu rek naon? Hah? Naon? Rek naon? Cici nu ditanya teh. Nah, ka dieu rek naon? Kalajo naon? Naik kalajo naon ka dieu? Hah? Bioskop naon ari mane? Kalajo naon? Lalajo MK Salam. Hariring, sok. Hariring. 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 Hariringan. Hariring. Hariringan. Hariring. Hariringan. Hariring. Hariringan. Eling. Eling. Kagusti. Kagusti. Numaha weni. Numaha. Numaha. Weni. Laleur mapai areuy. Laleur mapai areuy. Yes. Bapak saha? Ada. Ada. Di mana adanya? Hah? Hah? Di mana? Ada. Di mana adanya?
Oh, Bapak Hada. Bapak Hada gawe nanaon? Aya uwa Bapak Hada. Di mana? Di mah. Sok gawe tara. Gawe naon? Heu eta sok katingali gawe naon Bapak Hada? Bapak Hada sok gawe naon? Ka sawah? Nyen bata? Ka kebon? Setim? Ka pabrik? Hah? Pabrik mana? Hah? Cicing di imah jeung saha? Bapak Hada jeung saha? Hah? Bapak Hada jeung? Mamahna saha? Mama nu ayeuna. Aya. Eta mama anyar. Hah? Mama anyar. Tentu cicing teu geura we. Aye mama. Rehat ka mana? Mau. Ayeuna cicing jeung bapa. Aye kurang tadi jeung bapa tuh. Jadi Rehan teh cicing jeung bapakna ka mana? Hah? Hah? Heuh, bapakna ka mana? Di mana? Ya. Ai Rehan teh jeung bapa jeung nini. Jeung nini, bapakna di mana? Cicing sate kawin, kawin. Bapaknya di mana? Hah? Hah? Maksudnya teh saimah teh jeung bapa? Heeh, bapaknya di mana? Di masaha. Bapaknya di masaha. Kurang sigat tinggal kalongan. Ya, bapaknya di masaha. Di mas sorangan. Geus buka pemajikan deui. Bapak mana geus kawin deui? Mane cicing jeung nini. Nya. Geus kitu lain. Heuh lain. Heeh. Nini na gawe naon? Teu gawe, akina gawe naon? Teu boga. Jadi cicing jeung nini anu geus teu boga aki, anu ngusahakeun nini na saha? Kulat? Uwe. Anu usahakeun nini sareng bisa ngajelaskeun. Mana ninina? Tadi ya. Cicing heula pertanyaan hiji. Ieu incu emak ti anak nu kasabaraha hiji? Anu katilu. Nu kat ngaranna saha bapana? Si Rohada. Si Rohada. Nah si geuna ngewa. Ngaranna saha? Si Hada. Masih geuna dendam ka minantu. Eta anak mah minantu. Anak Rohada teh anak. Ieu inungna maot. Maotna iraha? Lami. Ti umur sabaraha ieu budak ditinggalkeun? Ayah orok nya orok nangis ditinggalkeun ku indungna maot tengilu budakna ka indungna bantu heeh tikeur orok ditinggalkeun bapana geus kawin deui nya ieu mah nu awal saha teh tarina Rohada teh nyandung ka urang Sukabumi heh
obat eh. Si eta menyandung aya cadangan mah teh nya. Heeh. Rohana teh nyandung ka urang Sukabumi. Ieu teh ti urang Sukabumi. Maot tinu ngora. Heeh. Eta bisa nyandung kitu gawena naon si Rohana teh? Pabrik mana? Hah? Digawe di Tegal Cikur. Belah manaan lembur hanseur. Rohana teh digawe di Tegal Cikur. Di pabrik. Terus nyandung. Hebat. Jampe enak kumaha teh. Ka urang Sukabumi. Terus jadi ieu teh indungna di Sukabumi. Indungna maot. Heeh, gimana nya? Indungna maot. Terus dibawa ka dieu ku bapana. Geus dibawa ka dieu ku bapana, teu diurus ku bapana. Dicicing di emak, dahar di mana? Dari masihan, alin teu nya ene. Pertanyaan anak daharna di mana? Hah? Ti nini. Heeh. Ti nini daharna. Nini usahana naon? Naon paling geus tahu. Oh, usahana tinu tanun. Cicing heula. Aing ngajauh teh hiji-hiji, usahana tan geus ka dicicing. Cicing. Aduh, ieu lamun pare IR in pare tiu-tiu. Usaha teh tan tanur. Di saha tanur? Jadi nyaho aing ge di sawah eueuh tanur nu kenteng. Di saha di Mang Caim terus Mariani. Di si Mariani. Karena sabaraha hiji. Naker sabaraha perbandingan anak. Aing mah tukang tani ngarti. Nah. Heeh, tanur aing nyaho. Lamun derep nakerna teh sabaraha hiji? Genep hiji, 5 hiji di dieu. 50 naon? 5 hiji. Kuli. Ya kuli. Jadi teu ngabawon. Cici kan aing tadi kudu nyentak. Nah. Kuli tanur sabaraha 50? Murahnya diurang 70. Sarua. 70. 70 50. Ah 70. Manu bener. 50 70. Nges aing mah nanya ukur 50 apa 70? Heeh. Ya, tanur 50, ngaramet? Pertanyaanna 50 apa 70? 70. Enggak, cukup kalimatnya 70. Ngaramet sabaraha? Ngaramet sabaraha? Tarang ngaram drep. Jadi mama tanur rungkul kulina. Tara drep. Tinu kulit tanur sok menang sabaraha? 1 juta. Buat euy. Tiap bulan. Oh, saminggu sakali 1 juta. Bener gajina tanur teh. Heeh. Jadi duit 1 juta teh kumah lamun menang dimanfaatkeun jangan maraban budak, maraban icu nu ditinggalkeun indungna. Ari bapa emak boga kana saraki. Rana ka mana sarakina? Heeh jawab maot. Ka mana sarakina? Maot gering. Heeh, gering naon? Gering nantung ngelang layung. Geus lila maotna. Ieu bapana sok mere sabaraha sabulan? Pertanyaanana sok mere sabaraha sabulan? 50. Sabulan 50.000. Mahi eta teh maraban budak sabulan 50.000. Oh mahi cek manehna. Jadi ieu budak yatim teh diurus ku emak hiji. Ieu budaknya. Maaf punten. Cicing tingali budak. Ieu budak ti mimiti poe isukan bere nog dikuluk sapoe hiji. Heeh. Mah jadi beuleum. Dibeuleum supaya berat badanna naik. Nu kadua, ieu budak tingkat kepercayaan dirina rendah. Kudu terus dimotivasi, ya. Sabab hawana sedih. Terus hawana minder. Kudu dibangun kepercayaan diri anu kuat. Ya. Ya, kuring ayeuna nitip ka emak.
nitip jangan beli nom opat bulanan, jangan beli beas, jangan beli susu ya budak, supaya gigi nak ningkat. Jadi kuring merek kayak budak khusus jangan barang dahar, ya itu. Nuhun-nuhun lamun budak nak diajar prihatin, ngingu domba, ngingu haya, ya kali. Ya kunaan budak teh loba ngahuleng. Siga anu tingar kalungan kunaon. Ingat ka indungna wae. Heeh. Dulur aya kene di Sukabumi. Teu apa kumaha? Oh, jadi keur basa kawin teh nyaho. Dulurna teh nyaho. Pokona begitu maot dibawa wae ka dieu, bikeun wae ka emak. Nya, kasep. Sing semangat. Wios emak teu aya ge, nu penting mah nu kasep gaduh semangat. Aku lagi tuju hari sakieu guru, aya nu mejampung hati. Ya, teu kenging ulah cangke. Ya, sok cali.
sadariana, ieu artosna aya 4.050.000. Anu 1 juta dikanggo ngagaleuh tuangan. Anu 3 jutana beulikeun doma. Kudu daek. Kamu bekal ka hareup. Salah ieu duit lamun digolerkeun seep teu aya maknana. Jadi kudu daek, budak yatim kudu prihatin, teu meunang diogo. Kanjeng Nabi wae prihatin ningu domba, jadi budak anu sukses. Aula itu yatim, jarang dibere jajan ku kuring. Di mana? Tapi ka kuliah ge tara dibere uang saku. Jadi lamun hayang maju da kuring melenek mare duit, kuring mah hayang ngamajukeun budak-budak yatim di Indonesia. Siap? Kade ulah ingatkan lebaran. Sabab ieu duit lamun dibalikeun bae teu dipake ngeutek ka lebaran, hiji isuk ari datangan ku bapana diinjeum. Nu ieu da HP-na mah. Pan kuring mah apal psikologi. Ya? Ya. Dike arek moal dibalanyakeun 1 juta jeungeun meuli dahareunana, 3 juta jeungeun meuli domba. Arek mah mun oal moal dibikeun. Arek ge, ya. 7 juta beli domba engke ku Pak Kades diatur na. Nah kadia kia ke Pak Kades beli domba bikang na 2 pasikan 1 juta tah 1 juta itu sih Pak Kades iya nu 3 juta tah 1.050.000 3 juta engke peser ke domba bikang 2 sejuta setengahan ageng jaluwa nama ku hansip ya semangatnya gadu domba diajar ngangon diajar ngari supaya jadi budak anu didik ku alamna. Kadituna barudak budak Purwakarta jadi anak-anak nu hebat. Budak yatim mikanyaahna lain diberean duit, tapi dibere kakuatan bikin ngarobah kahirupan anak haram. Siap? Nah, mungkin ka payuna teras budak yatim kudu jadi tanggung jawab pemerintah daerah. Bupati tugasna ngurus budak yatim, tong dikomplekkeun. Tong dihijit tempatkeun tetep cicing di nung bapakna tapi dibere modal kerja hirup ka hareup ya bangatnya mudah-mudahan mun ieu janten urang ieu kamuliaan mun ieu kaberkahan tiap keliling sareng warga aya anu tiasa dimulyakeun mudah-mudahan urang sadayana saumna sing tepi ka saum kautamaan hirup anu nyaumkeun panona nyaumkeun ceulikna nyaumkeun irungna nyaumkeun letahna nyaumkeun hatena papat kalimat tunggal dirina nah hiji jeung nu kagunganna mudah-mudahan bupati Kapayun sing langkung nyaah ka masyarakat mecinta barudak yatim ngurus imah nu rarusak ngawangun kahirupan anu sampurna benerkeun dahareunana benerkeun pikiran rakyatna wangun jalan hirupna amin ya robbal mudah-mudahan Pak Kades langsung nanjeur langkung nyaah ka masyarakatna cak wallahu muwaffiq laqwa mitorik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.